Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hadza sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Para wargi sadayana ti payun hayu urang sami-sami ngahadirkeun manah urang kalawan muji ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadayana tiasa kempel ngariung dina kaayaan sehat wal afiat, sehat lahir miwah batin. Oge shalawat miwah salam salamina senantiasa Allah limpahkeun kangge nabi urang sadayana yakni Kangjeng Nabiullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ka para sahabatna, keluargana, tabi'in, atba'ut tabi'in. Mudah-mudahan dugi ka urang salaku umat mantena, mudah-mudahan di yaumil akhir urang sadayana kang syafaatul ujmat ti anjeunna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para wargi sadayana, alhamdulillah kalawan izin Allah pribadi setiasa hadir dina ieu tempat nyaeta Masjid Jami Asy-Syifa. Nu tayadi tujuan urang hanya untuk mensyukuri atas nikmat yang Allah berikan kepada kita semua. Naon margina sanaos urang kuat cita-cita direncanakeun ti jauh. Urang hayang ngaos dinten Senin malam Salasa. Upami teu aya widi ti Allah tangtos moal biasa. Nah, maka orang patut bersyukur ke Allah karena pada saat ini keinginan kita untuk beribadah melalui majelis ilmu ini, alhamdulillah ku Allah dipaparina takdir. Nah, para wargi sadayana, sebagai makhluk Allah tentunya kita harus menyadari bahwa ada aturan tujuan dari ciptaan Allah kepada kita. Allah nyiptakeun urang bukan semata-mata hanya nyiptakeun kitu wae. Tapi tentunya aya naon? Aya tujuan. Anu tujuan eta menjadi misi mulia urang untuk menjalani fase kehidupan di dunia ini. Kalaulah hanya hidup saja, hewan pun hirup. Monyet hirup, munding hirup, kadituna maot. Domba hirup, kadituna maot, paeh. Ya, tapi domba dipencit aya naonan? Aya manfaatna daging. Bisa digule, bisa disate. Gitu. Nah, pertanyaannya ketika kita sebagai manusia, bahkan manusia Allah ciptakan paling mulia di antara para makhluk-makhluk Allah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Lamun dijajarkeun teh manusia mah di antara makhluk Allah teh pangsaena, dedeg pangadegana pangpantesna. Ya. Kalaupun ada yang mengatakan bahwa manusia berasal dari monyet, itu mah manehanana. Da kuring mah henteu naon? Teu rumasa. Gitu. Nya ibu lamun rumasa ya manggaha gitu. Nah, maka manusia itu diciptakan ku Allah itu di antara makhluk-makhluk Allah itu paling hebat perawakanana. Gitu. Akan tetapi kalau kita hanya bangga dengan itu saja, kita bangga sebagai manusia diciptakan ku Allah hebat, kakina hebat, ya, kepalana hebat simetris gitunya, henteu siga hileud leunca.
Awakna leutik, sirahna gede, kan ngewa. Atawa orang diciptakeun siga naon? Siga orai panjang gitunya, kan teu indah. Gitu. Nah, maka manusia itu dengan berbagai fungsi-fungsinya, bahkan ayeuna tubuh manusia itu adalah tubuh paling baik di antara makhluk-makhluk Allah. Nah, maka kita patut bersyukur, nuhun ya Allah. Kuring diciptakan menjadi manusia, makhluk Allah yang paling baik di antara makhluk-makhluk Allah. Nah, akan tetapi orang kudu sadar, karena tujuan Allah nyiptakan orang bukan hanya sekedar itu saja. Di antawisna pokokna ya. Misi hidup kita diciptakan ku Allah orang sebagai manusia itu ada dua. Kita lihat di surat Ad-Dariyah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma dan tidaklah khalaqtu aku ciptakan. Saur saha eta? Saur Allah. Sanu diciptakan al jin. Satu golongan jin. Urang jin lain. Sanes. Wal insa dan kedua manusia. Nah, tidak aku ciptakan jin manusia illa kecuali liya'budun, hanya untuk beribadah. Maka kita sebagai abidun, pelaku ibadah. Bahkan orang yang selalu beribadah kepada Allah, maka gelarnya Abdullah. Di antara panggilan yang paling ku Kanjeng Rasul dipikaresep ketika Allah memanggil itu bukan ya Muhammad, ya Rasul, bukan. Tapi ketika dipanggil ku Allah, ya Abdullah, hei hambaku. Jadi tujuan pertama, misi orang hidup di dunia itu satu untuk beribadah. Anu kaduana dina Al-Baqarah. Wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Allah nyiptakeun ayeuna manusia nu dikawitan jasadna ku Kangjeng Nabi Adam, ja'ilun hendak menjadikan khalifah. Khalifah teh anu ngurus fil ardi di muka bumi. Nah, jadi tujuan orang diciptakan ku Allah satu untuk beribadah kepada Allah, nu kaduana sebagai khalifatun fil ardi. Jaga bumi dengan baik. Bahkan ketika orang sadayana kempel di dia, ya, tentunya semuanya tujuannya untuk naon? Untuk beribadah. Terlepas tos di masjid manundutan hegae, ya, cangkeul nangunjar mangga wae, da moal disetrap ku bade kae moal. Ya, suguhan itu ibu-ibu anu nangunjar moal. Ya. Dek nyarande mangga wae. Da di masjid mah tempat yang paling favorit itu tempat anu deukeut jeung naon? Arah naon? Arah nyarande nya. Nah. Engke ku Allah tadi kempelkeun di surga we, ahli surga karepot. Di surga hayang panghareup mah cek Allah pan di dunia ge di masjid di tembok surga bae. Hayang panghareupna di tembok. Atuh leuheung di tembok oge di jero, ieu nu di luar. Lamun aya pangajian teu boleh cicingna di luar. Kieu udud. Pas dek asup ka surga, dek naon ka surga? Tupan abdi ahli surga, tukang pangajian. Ditingali kamerana, oh, ningan tapak diukna ge aya di teras masjid. Dek asup teh, oh, teu meunang. Dibere udud sabatang di luar.
Jadi di surgana di mana? Di luar. Kurat kerot ningali ari surga di jeronya. Henteu eta mah banyolnya. Da di luar ge dumeh dilebatna pinu nya. Tuh. Nah, bahkan kewajiban orang beribadah sampai Kanjeng Rasul ngadawuh dina kitab Nasha'ihul Ibad anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyarios dalam hadisnya, innallaha ta'ala yahtaju yaumal qiyamati bi arba'ati anfusin. Sayaktosna Gusti Allah yahtaju bakal ngahujjah, bakal naros. Apa pertarosanna? Dan saha nu bakal ditaros ku Allah? Bi arba'ati anfusin, terhadap 4 golongan. Ala arba'ati ajnasin, dihujah ku 4 nabi. Nabi pun sama manusia. Golongan 4 golongan oge sami manusia. Jadi Allah bakal ngahujah 4 golongan manusia ku 4 pirang-pirang nabi. Nah. Anu pertama alal aghniyai, kelompok orang-orang anu beunghar, orang-orang yang kaya dikumpulkeun. Ya orang kaya teh anu diamanahan ku Allah langkung dari kebutuhan. Ada orang kaya, orang miskin, Bu. Orang kaya, orang miskin. Ari ditanya ngakuna orang naon? Kaya aya koropak lewat deg-degan sieun salah ngasupkeun. Ieu teh anu beureum di belah katuhu ting belah kenca. Dicabak, wah. Dicabak mah ieu je, di belah kanan mah rada naon heuras ieu. Sigana ieu nu 100.000. Nu belah dieu rada naon? Rada lecet. Ieu sigana anu 2.000. Asupkeun tah anu lecet. Sing horeng duit 100.000 na geus lecet. Duit 2.000 na THR teh anyar, asupkeun anu 100.000. Pas beres di masjid deuk meuli rokok. Duitna 2.000, ngagebeg reuas. Balik tah ka masjid. Beres Jumatan ka DKM tos dibuka koropak, cacat. Deuk naon? Deuk mantuan. Ngaharewos, salah ngasupkeun. Pas dibuka teh nya we aya 100.000 hiji-hijina. Sesa nama anu 500 nu 1.000 paling gede 2.000. Tah ieu DKM nu kuring teh salah ngasupkeun. Tadina rek ngasupkeun nu mana? Ieu. 2.000 katanya orang kaya. Nah, golongan orang-orang nu kaya dihadirkeun ku Allah, hadir. Kabeh nu beunghar hadir. Taros ku Allah. Tapi nu kayana nu tara naon? Tara ibadah. Nah, nu kaya dikumpulkeun, hadirkeun bi Sulaiman bin Daud alaihi salam. Sulaiman hadir. Calik Nabi Sulaiman. Gitu. Kana yaqulu lahum, Allah nyaros ka golongan-golongan jalma anu bala leunghar di duniana tapi tara daek naon? Ibadah. 5 taraktumul ibadah. Kunaon atuh? Geulis kasep. Dibere beunghar ku kuring teh. Kunaon teu daek ibadah. Ieu nu tara naon? Tara ibadah. Fa in qalu maka apabila mereka menjawab nahnu masguluna bil amwal wa bil mamlakah. Oh, engke ngahujah keneh itu. Orang-orang kaya masih naon? Masih berkilat. Kunaon atuh Gusti? Gusti bet ngamanahan ka kuring teh jadi jalma anu beunghar. Memang kuring teh hayang beunghar, tapi lamun ku Gusti teu ditakdirkeun beunghar mah pan moal naon?
moal beunghar asa naon tah? Wah sabener, hebat. Lak cangkek hareupeun Allah eta. Cangkengna ge nu saha? Wah ka era eta. Melak cangkeng hareupeun cangkengna anu Allah, melakna ge nu Allah. Jelema naon eta teh? Jelema kurang ajar eta. Ya, tutunjuk ayeuna ka kanu boga imah gitu. Nah, Gusti kunaon atuh abdi teh bet beunghar. Sehingga dengan kekayaan abdi batur mangaji geus magrib teh kuring mah di mall. Entong pangkat ngaji salat ge da kagok. Mun salat heula pan atuh kumaha? Ieu make up teh mahal. Nya, lipstik mahal. Ieu masang kerudung teh beak sajam. Lamun salat heula wudu heula atuh ke beberes lagi naon. Lila, salah sahanya salah Gusti atuh bet kitu. Duh hebat teu. Hebat orang kaya memang hebat. Nya, hese taubat. Nah. Kumaha walaran Allah qala. Maka Allah ngawalar lahum ka itu jalma anu beunghar nu tara ibadah. Fa ayyu mamlukatin. Memang cek Allah sabaraha kabeungharan si lain. Kalaulah kalian sebagai gubernur, memang kekayaan gubernur sakumaha. Kalaulah engkau seorang yang paling terpandang di negara presiden ngaranna, memang sabaraha kekayaan kalian. Dibandingkan ejeng Nabi kuring Nabi Sulaiman. Ditaros tuh, DKM ditaros. Terus sabaraha istri? Sabaraha DKM istri? Tanya ditanya mikir heula, ya teh biasanya ada tanda tanya tah. Sabaraha istri? Hiji. UDKM eta jawaban ka eta. Sabaraha istri anjeun? Hiji. Hiji ge ngari diweuh. Gandeng wae. Ditaruh sabaraha Nabi Sulaiman istrina? Son apal, Bu? Istri Nabi Sulaiman ada sabaraha? 100. Sabaraha deui? Tuh 400 anu. Sok. Kuring nanya juragan bubur, pamajikanna hiji. Hiji. Ditawaran lagi bisi adia tah, ye. Ieu mah soleh randa cenah. Ke atuh ngobrolna tong di warung cenah. Sabab aya naon? Bu, Nabi Sulaiman istrina sekalipun ayeuna keterangannya banyak. Ada yang mengatakan 100, ada yang mengatakan 1.300 seorang perempuan yang merdeka, 700 perempuan hamba sahaya. Tapi kira-kira lamun pangleutikna we 100 siga entong mikirkeun kumaha ngalayananna. Tapi berpikir bagaimana ieu ngabagi naonna? Ngabagi hakna. Ibu di bumi resiko saditen sabaraha 500.000. Lamun nanya resiko tong ka ibu-ibu, ka bapak-bapak, sok sabaraha ngaresikoan. Tapi da kuring ge bapak-bapak moal buka kartu. Eta kabayang 100 istri. Ada yang mengatakan 300 istri. Bagaimana ayeuna naon? Ngabagi ayeuna hakna. Nu ieu keur arisan. Nu ieu keur datang engke COD-an. Ieu duka seorang bapak-bapak teh ayeuna teh kitu, Bu, meulih henteu mayarnya. Datang paket Pak COD sabaraha sakieu. Ngahuleung teh nya. Dararasan mah teu naon? Teu pesen. Dibongkar teh kas ka kamar. Ieu paket saha indungna teh kumaha? Nu abdi. COD hayang dipangmayarkeun ku saha? Salakina. Nah. Saur Allah, berapa kekayaanmu kalau dibandingkan jeung umatku jeung hambaku Nabi Sulaiman alaihi salam? Wa ayyu malin aksaru min malihi? Apakah hartamu lebih banyak dari Sulaiman? Tidak.
Tapi sekalipun Sulaiman orang terkaya pada saat beliau hidup sadunia, wa huwa lam yatrukul ibadah. Tapi Sulaiman alaihi salam tidak berani meninggalkan ibadah. Kumaha tah tos kitu? Bisa tengah hujah tungkul. Gusti. Lamun terang maka beungharan teh bakal kieu meninggi naon? Meninggi teu sagala boga. Mangga dek nyaraos naon deui eta cek Allah. Maka dina Yasin al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu bima kanu yaksibun. Tutup malaikat. Tutup mulutna. Nakhtimu, kami akan menutup. Naon ala afwahihim, buncek orang Garut mah sungutna tutup. Keun bae deui mah di neraka, di surga. Manya ka Yahudi, manya ayeuna ka orang kafir. Pangersa kafir lebat teu ngeunaheun. Nya ngalogatna ge lamun ngaji, hehe jalmi-jalmi anu kalalapir teu raoseun. Kitu teu aya hentakan kana qalbuna oge. Kitu. We jelema balalangor kitu pan. Lamun guru ngalogatan teh gitu. Nah, tutup. Lah sok naon? Nya lamun teu ditutup mah panaon wae? Hayo we neangan alasan. Gusti lamun ditutup naon anu nyarios? Wa tukallimu dan akan berbicara aidihim dua panangan. Nah, iya nu bakal nyarios. Dua panangan urang. Sabab apapun kegiatan urang teu tiasa naon leupas tina panangan. Sekalipun yang paling berperan aktif dina kahirupan mah naon lisan. Ya, lisan mah keur saroge kadang-kadang sok gawe. Ya. Tadi jalan-jalan ti ujung brung aya emas teh kabeuli di sare teh kababawa. Gundam ngalindur teu kunaon si mamah teh cenah. Padahal keur naon? Duh lisan mah eueuh eureuna gawena teh peuting oge sare oge naon? Matak pantas salamatul insan bihibdil lisan. Selamatnya manusia bagaimana cara dia menjaga lisana gitu. Akhirna kumaha? Seret malaikat jelma-jelma nu beunghar anu ninggalkeun ibadah karena kebeungharana seret ka neraka. Karena pada akhirnya mereka tidak bisa menjawab. Dihujah ku Allah. Karek disumpingkeun Nabi Sulaiman. Belum nabi-nabi yang lain. Oh. Satu. Wa yahtajullahu ta'ala 'alal 'abidi bi Yusuf alaihi salam. Dipanggil ku Allah kelompok nu kadua. Kelompok nu kadua adalah kelompok-kelompok yang dia disibukkan dengan tugas dari atasannya. Dunungan nana lamun zaman kapungkur mah naon hamba sahaya. Kumaha sayyidna we cek dunungan nonggeng lompat itu dikumpulkan dipayuna dihadirkan Nabi Yusuf alaihi salam kana yaqulu Allah nyarios lahum ka eta kelompok-kelompok lima taroktumul ibadah kenapa engkau berani meninggalkan ibadah fa in qalu maka apabila mereka menjawab nahnu masguluna bi khidmati sadatina Gusti bungan saha atuh. Gusti penakdirkeun abdi menjadi seorang budak. Lamun zaman ayeuna abdi teh gawe di dunungan. Da dunungan ge tara salat, abdi tukang nyupir. Manya saha dunungan saha budakna. Dunungan teh salat abdi ge ngiluh teu naon? Henteu salat. Dunungan teh puasa abdi ge ngiluh teu naon? Henteu puasa. Gitu. Abdi sibuk bi khidmati sadatina, ngakhidmah kadunungan abdi. Sabab eta tugas abdi sebagai manusia waktu ke di dunia hadir ke Nabi Yusuf. Yusuf ka dia hadir tah. Tahukah engkau ini siapa? Terang. Sanaos urang ayeuna teu kantos patepang sareng Nabi Yusuf, tapi engke di akhirat mah bakal uninga. Bahwa dia Nabi Yusuf, dia Nabi Ibrahim bakal terang. Gitu. Tah terang teu ieu saha? Terang. Yusuf alaihi salam. Qala maka Allah nyarios lahum ka itu kaum abdi
Yusufu tahta azizi Misra wa imraatihi. Iya Nabi Yusuf ketika sebelum diangkat menjadi seorang nabi, beliau adalah seorang pelayan kerajaan. King Aziz, Raja Aziz. Melayani ayeuna raja. Wa imraatihi jeung ngalayani naon? Kebutuhan istrina. Nu terkenal mah urang saha Zulaikha. Tapi dengan kesolehannya, dengan kesabaran, ketekunannya, bagaimana cara menjaga amanah. Nah, sehingga istri raja oge naon? Kasengserem. Ya. Kasengserem ningali naon? Peranggainya yang baik dengan wajahnya yang ganteng. Sampai hiji waktu istrina merencanakan naon? Merencanakan sesuatu. Itu anu dianggapna wah pasti yang namanya istri raja pasti gelis, Bu. Istri raja pasti da raja ge modaikeun kanu henteu naon? Nyelis. Sampai hiji waktu dikerem di kamar Nabi Yusuf. Ya Nabi Yusuf lain teu kabita. Da sami atuh. Dari sisi manusia. Tapi keinginan untuk maksiat ke Allah tidak lebih besar daripada ketakutan kepada Allah. Lain teu hayang sieun ku Allah. Gitu. Aya nu joget dangdut kuring ge lain teu hayang. Era. Nah, abad era ini si aya jamaah ustad keur joget. Akhirna de kieu we kana saku curug ke kieuan joget. Normal kuring oge da kana musik resep biasanya gitu. Normal. So mun dina mobil daripada ngalamun mending ngadangukeun naon? Oh, ceramah gitu. Sok suudon wae ya mah. Ceramah 5 menit sesana musik. Allah. Sampai Nabi Yusuf dijebak. Sampai pada akhirnya Nabi Yusuf harus diuji, di penjara, difitnah. Gitu. Sampai rame ka istri menteri, istri gubernur tanya istrina raja muncik urang manaon eueuh ka era sampai kabita ku pelayan kerajaan. Langsung viral, Bu, di medsos. Nya istri raja nya pinter nya cerdas oge kan. Oh, keun bae rame ge da can nyahoeun bagaimana Yusuf itu. Sampai hiji waktu diulem tah. Ya. Para ayeuna istri-istri tamu kehormatan diulem ke kerajaan. Urang naon? Urang botram. Jadi bapak-bapak lamun ibu-ibu loba botram memang tidituna ge kitu. Urang botram tapi entong bekal gitu. Ya, entong pesen ka naon GrabFood entong, urang masak. Di mana? Di kerajaan. Ngajajar panstan anu nyiksikeun naon, nyiksikeun bawang, nyiksikeun cengek sagala rupa we kitu diajar. Nah, barang keur naon? Fokus ayeuna mararasak dipanggillah Yusuf. Gitu. Sup kade sup. Padahal kitu pan berenang ke. Ya, urang we da urang mah mengakui bahwa eta nabi. Ayo kan harita mah meureun eta teh pelayan. Barang ketika ningali Yusuf wa qata'na aydiyahun hunna sampai eta nyiksikan teu karasa. Nu dikeureuh teh naon? Pandanganna. Karasa teu nyerina? Tidak. Maka ibu-ibu tong kaget. Lamun bapak-bapak teu karasa lamun ningali nu geulis. Ayat ini tuh. Nah, begitu melihat ayeuna ketampanan Yusuf yang keluar karena ketampanan hati dan ketampanan rupanya. Ya, kok kaluru tuh begitu Yusuf tos ngalangkung baru sadar naon pandanganna naon. Wah, cek istri raja kumaha baru tahu. Didinya mah karek panggil urang mah sapopoe ningali ketampanan teu kabita kumaha. Gitu. Tapi Yusuf secantik apapun,
istri raja, sehebat apapun istri raja untuk mengelabui keimanannya, dia lebih takut kepada Allah. Wa huwa lam yatrukul ibadah. Sekalipun Yusuf ditugaskan oleh Allah menjadi seorang pelayan kerajaan, tapi dia tidak mau meninggalkan ibadah. Sere deui tah. Jalmi anu sok sibuk ngahidmah ka dunungan teh nepikeun ka poho ngahidmah ka Allah. Nyada kumaha atuh dunungan? Naon salahna atuh bebeja ka dunungan, Pak? Bade netepan heula. Lamun teu mere waktu keur salat, keluar. Atuh kumaha rezeki? Nah, lain dunungan nu ngarizkian. Allah nu ngarizkian ngan cara Allah. Rupa-rupa aya nu jadi petani, aya nu jadi pedagang, aya nu jadi buruh, aya anu jadi pengangguran. Pengangguran gak aya rezekina, Bu? Ya. Ceuk saha nganggur teh aya rezekina? Aya. Yang di Indonesia banyak berapa persen pengangguran di Indonesia? Seueur kan? Tapi kenyataannya masih hidup sampai ayeuna. Gitu. Nah, rezeki urusan Allah. Upami urang ayeuna kerja di satu instansi atau kerja kahiji jalmi. Gitu. Atasan urang, terus atasan urang henteu memberikan waktu urang keur ibadah ke Allah, keluar. Daripada akhirna urang naon dicap ku Allah ninggalkeun ibadah mending keneh naon? Mending kene kaluar dari genggaman dunungan anu henteu mere waktu keur ibadah ka Allah. 2. Nah. Anu katiluna wa yahtajullahu ta'ala 'alal mardo. Digeroan ku Allah, ayyuhal mardo fid dunya, ta'al hunaka. Kadarieu. Hadirkeun anu sok galering teh. Anu geuringna stroke wa araya teh. Anu diabetes, pokona anu galering. Hadirkan sadayana nu tukang nyeri huntu. Ya kan sakit gigi tidak seberapa nyeri huntu gawe tetapi lamun dibere sabulan pan repot. Gitu. Kumpulkeun ku Allah. Sok ka dieu nu sok galeri, sok karempel udah datang beunanya. Anu nyapak kieu anu segala rupa we. Geuring gitu. Nah, tapi di payuna kul dihadirkeun saha? Nabi Ayub. Hadirkan Nabi Ayub alaihi salam. Kaan yakula. Maka bakal nyarios saha Gusti Allah lahum ka eta kaum anu galering teh. 5 taraktumul ibadah. Kunaon atuh? Anjeun beteu daek ibadah. Apa alasannya Anda meninggalkan ibadah? Fa in qalu nahnu maka lamun maraneh ngajawab nahnu marlo pan kuring teh Gusti gering wae ririwit karek puasa nepi jam 8 geus karasa daripada kitu mending keneh entong puasa salah. Ibu upami teu damang ya teu damang gaduh penyakit mah coba dulu sahur niat saum jam 10 karaos lapar, buka tong. Jam 10 karaos lapar, bukan tong. Entong atuh namanya atuh puasa teu lapar-lapar acan. Nah, tapi upami jalma nu teu damang ku puasana mulai ta sakitna karaos sampai lemah tak berdaya, maka wajib dia berbuka. Ieu mah geus memponis sorangan, da abdi mah geringan, mau puasa, ulah kecuali sakitna nu emang betul-betul parah. Kunaon Bapak teu puasa? Nyararieut istirahat. Atuh puasa we, Pak. Nyo bisi pingsan, mun pingsan mah da batal puasana oge. Gitu. Nah, artinya sakit tidak seberapa jangan menghalangi ibadah. Hadir ke Nabi Ayub terang teu ieu Nabi Ayub siga kumaha geuringna. Nabi Ayub diuji ku Allah dengan beberapa tahapan. 1 diambil hartana, seep kebona ku setan ku iblis diduruk. Karena iblis kan anu naon izin ke Allah. Ya Allah, pantaslah Ayub taat ke Allah. Segala kebutuhan duniawina Engkau berikan, tapi coba uji. Izin abdi ya Allah cek saha?
Setan. Tuh setan lagi izin ke Allah. Manya urang tara izin. Tara daek bismillah acan dek gawe atuh izin heula ka Allah. Bismillah. Tuh setan tuh lah mendek ngaganggu urang izin, Bu. Sebab naon liyabluwakum ayyukum ahsanu. Nah, untuk menguji siapa yang paling baik amalnya di hadapan Allah. Gitu. Habislah hartana, tapi tetep mantang ibadah ka Allah. Izin nu kadua odok dihabiskeun turunanna kecuali istrina. Anak-anakna sadana ngantunkeun. Kerajaanana atau bumina tuh digoyangkeun siga gempa runtuh sadayana naon ngantunkeun. Kuat keneh diuji deui naon ditiupkeun virus. Tung akhirna naon eta virus menjalar kana naon tubuhna panyawatna naon ateul. Wah piragi atulnya garowe atuh. Ya ateulna bukan seateul seperti kita. Nabi Ayub Bu ateulna upami digaro tuh kulitna lalu mengelupas. Bahkan sampai kuku-kukuna sadena naon lepas. Tapi da teu kuat ateul milarian naon? Rokrak atanapi naon? Kayu digocok sampai eta kulit dagingna teh lepas. Ieu marahut oge meuni kuat ka riweuh saerohe. Abdi moal tiasa ngaos kunaon raheut. Ngaji we atuh. Da moal matak jadi nyeri raheut tuh. Nabi Ayub sampai ka kitu, Bu. Gitu. Tapi seberat apapun ujian sakit yang aku berikan kepada Ayub, Ayub tidak pernah berani meninggalkan ibadah. Ari anjeun kunaon isin tuh. Abdi mah Gusti geuning. Dibanding jeung Nabi Ayub mah repot. Ibu entong ninggal Nabi Ayub terlalu jauh. Sakali-kali atuh ameng tetong ka Pangandarannya. Ka mana? Dek tadabur alam. Berangkat di jam sabaraha? Jam 10. Nepi ka ditu jam sabaraha? Ya maghrib lah. Engke salat, salat mah di yalah. Ongko dok tapakur salat nu wajib dinaon? Diledot. Ieu kumaha? Nah, kali-kali ameng ka Hermina calik di UGD ningali batur kita. Sajam bae lah. Taroskeun ka BDKM tuh. Kumaha riweuhna di UGD aya anu bengo nya. Aya anu segala rupa. Aya anu sampeana digantung ka luhur. Sagala aya pek. Ketika ningali bagaimana orang yang diuji sakitnya baru kita sadar bahwa kesehatan itu adalah sesuatu yang mahal. Maka rezeki yang paling murah itu adalah naon? Harta. Dan rezeki yang paling mahal adalah sehat. Gitu. Nah, ayeuna kumaha? Isin abdi ku Nabi Ayub Gusti rumaos gitu. Geringna abdi tidak serepot gering Nabi Ayub gitu. Nya geus ayeuna mah gereng digiring ka mana? Ka neraka. Karena meninggalkan ibadah. Nah, yang terakhir wayah tajullahu taala alal fuqara. Jalmi anu palalakir hadirkeun. Hadir tuh. Di timur di mana? Di barat sampai di timur ka barat, di kaler ka kidul. Seluruh dunia makhluk manusia namina kempelkeun kabeh, dikumpulkeun. Nu palalakir hungkul. Gitu. Nah. Tapi ku Allah dihadirkeun Nabi Isa alaihi salam. Kan yaqulallahu lahum. Allah nyarios ka eta kelompok-kelompok anu fakir. Lima taraktumul ibadah kunaon atuh anjeun benteu daek ibadah. Fa in qalu nahnu masguluna bimasyaqqatil faqr. Gusti, abdi dek ibadah kumaha? Lain teu hayang ngaji. Lain teu hayang salat, teu hayang puasa. Batur majong jon ngaji ge atuh da naon? Beas aya. Jadi kunaon atuh anjeun teh sibuk we neangan naon? Keur dahar, meunang henteu, anger we pakir. Nah, hadir ke Nabi Isa alaihi salam. Bagaimana? Nabi Isa itu nabi yang paling miskin. Ya. Abkharu man fil ardi. Pang miskin-miskina. Wa huwa lam yamliku syai'an. Dia tidak memiliki apa-apa minad dunya dari kekayaan
dunia. Bahkan cara Nabi Isa mencari rezeki itu seperti naon? Katoir, seperti manuk. Urang mah bade angkat mencari rezeki jelas. Ya, tukang bubur jelas aya naonna. Aya tempatna, anu damel di pabrik jelas aya tempatna. Anu damel di kantor jelas aya kan? Nabi Isa lamun keluar bade mencari rezeki siga manuk, aya manuk kaluarna kumaha naon? Kumaha angin. Sekalipun ayeuna alah hoyong ke arah Garut ya arah wetan, anginna keur ka kulon, nya ka kulon. Gitu. Tapi tetap dapat rezeki. Gitu. Seperti itu. Bahkan pesan Nabi Isa, "Yabna Adam, hei anak-anak Adam." Manusia namina termasuk urang. Gitu. Tawakal ke Allah, carilah rezeki seperti tawakalna manuk dalam mencari rezeki. Nah, akhirnya naon? Nabi Isa itu nabi pang naon? Pang fakir-fakirna. Gitu. Urang mah sampai kayak fakirna ge loba budak. Nabi Isa mah tegaduh naon? Tegaduh putra, da tegaduh naon? Tegaduh istri gitu aya nu hayangeun. Saking ku naon? Saking ku fakirna. Ya. Ieu mah fakir oge loba, ieu mah fakir tapi loba budak. Ditaros, mata kunaon ya? Kunaon nya nu fakir loba budak? Nya Pak Ustad. Ari nu beunghar mah nya nu beunghar. Seueur cocoan. Nya nu beunghar mah ulin, aya mobil jalan-jalan, aya motor memotoran, ka Pasir Jati, kabeh ditu. Aya nu fakir naon atuh? Nya nyawa pamajikan we atuh. Nyata bati nyawa pamajikan teh anak deres. Kumaha walaranana? Atuh. Nya peperieun mah teu loba duit, loba-loba budak kitu sanata anu fakir. Tapi memang leres Bu, kunaon di karampung teu loba naon. Laloba budak, da teh ieu cocoan atuh. Nu beunghar peuting teh masih di laluar, nu di hotel, nu alamang, nu fakir jam 8 geus ngarampi. Sok tanyakeun ka orang Garut, jam 8 teh geus simpe, jar rempe. Red budak geus tali berada ka laju TV henteu bo. Henteu boga deuk sare can tunduh ningali pamajikan gas. Akhirna gan cocoana teh aya deui liwati istri abdi mah hiji ge nepi ka ledeg gitu. Nya eta mah intina naon rezeki ti Allah. Datos aya bagianana. Nah inilah Nabi Isa itu paling fakir. Wa huwa lam yatrukul ibadah. Nabi Isa tidak punya istri, tidak punya rumah, di mana celekna wae. Tapi lam yatrukul ibadah. Tidak berani dia meninggalkan ibadah. Akhirna kumaha? Nah 4 kelompok ieu digambarkeun ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina hadisna. Pertarosanana ketika urang hoream ibadah ya, geus hoream salat geus hoream ngaji komo tibang disuguhan cai enteh. Jabat cangkul cangkeng. Moal ning keneh di bumi. Mangga cek Allah. Tapi titip kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap kalian adalah pemimpin. Mau RT, dek RW, gubernur, luhurna seorang presiden, anu bapak-bapak kepala rumah tangga, mimpin budak jeung pamajikan, mas'ulun an ra'iyatihi. Kelak akan ditanya atas pemimpinannya. Mangga ibu dek teu ibadah oge da Allah mah teu butuh ngan engke kudu bisa ngahujahna. Ketika dihujah ku Allah dek ngajawab kumaha. Maka Nabi hadir dengan berbagai permasalahan itu untuk menjawab segala permasalahan umatna. Aya Nabi nu beunghar supaya umat nu beunghar oge tetep ibadah ka Allah. Aya Nabi nu miskin supaya jalma anu fakir miskin tetep ibadah ka Allah. Aya Nabi anu tukang geringan supaya nu geringan oge tetep ibadah ka saha?
ka Allah. Dan kesemua itu, ujian itu Allah kumpulkan dalam satu khatamun nabiyyina, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bicara kaya, dia orang kaya. Bicara miskin, mengalami miskin. Bicara ujian, lebih berat daripada ujian daripada nabi-nabi yang lain. Berat Bu Nabi Muhammad. Musuhna kerabat-kerabatna. Bayangkeun ku ibu ayeuna. Abu Lahab teh sahana? Pamana. Terus Allah maparin wahyu tabbat yada abi lahabiu. Kudu dibejakeun ka umatna, nyaritakeun tentang saha? Pamana. Berat teu? Berat. Tapi nabi nampi mangga Gusti. Berat oge. Ma agnaan humaluhu wa ma kasab. Gawena teh kitu tah mangkuring mah kitu lah mencek bahasa kuring. Berat. Segala ujian aya di Kanjeng Rasul. Tapi alhamdulillah beliau bisa menjawab ujian dari Allah. Maka orang beruntunglah menjadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhasil tina hadis ieu akhirna kesimpulanana ibu urang sadayana tugas urang itu ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada alasan untuk meninggalkan ibadah. Salat, puasa, tolab ilmu apapun tidak ada alasan. Gitu. Bahkan sewajib-wajibna salat udur salat mung aya 2. Hiji khilaf, kadua kaboboan. Salila di luar itu salat tetap wajib. Teu bisa nangtung calik. Teu bisa calik sambil berbaring gitu. Kunaon? Ku isyarat. Teu bisa keneh kunaon? Ku soca. Teu bisa keneh dina hate. Teu bisa dina hate innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Maot eta mah. Ada kumaha atuh di salatan eta mah. Gitu. Maka ibadah itu satu kewajiban. Bukan Allah nu butuh, tapi Allah nyaah ka urang. Lain Allah butuh ibadah urang. Dalam seug ayeuna urang asifa kabeh tukang sedekah, moal matak Allah jadi makin beunghar. Atau lamun urang asifa kabeh henteu daek sedekah, pelit, moal matak jadi Allah naon? Ayeuna mah entong loba menta ceuk Allah teh ka kuringna kunaon? Keur naon? Defisit. Na kunaon? Urang asifa tara sedekah. Moal Allah mah moal kapengaruhan ku sedekah urang, moal kapengaruhan ku ibadah urang, tapi Allah nyaah ka urang. Karena apa? Karena ibadah itu salah satu ritual yang menjadi hubungan urang sebagai makhluk dengan Allah sebagai khalik akan selalu harmonis. Itu. Urang sebagai makhluk dipikanya ku Allah, begitupun Allah akan senang kepada kita sebagai makhluk anu ibadah. Itu. Maka dipanggil ku Allah, ya ayyatuhan nafsal mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kalian ridho berjumpa denganku, aku pun ridho berjumpa dengan kalian. Itu akhirnya. Maka mudah-mudahan ya hadis jadi pepeling kangge urang sadayana, girroh urang, semangat urang untuk beribadah tetap harus ada. Sekalipun kondisi urang repot, sekalipun kondisi urang menyakitkan, sekalipun kondisi urang berat, tetap ibadah itu menjadi salah satu kewajiban urang di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka lamun henteu hayang ibadah mangga, tapi lepaskan fasilitas-fasilitas ti Allah. Ibu alim salat mangga, tapi cing isin atuh fasilitas bukaan. Dibuka mukana buka baju tuh urang mah geus teu make fasilitas Allah are eta naon rengha perenjung ti saha. Atuh lamun dipicen rengha perenjung mah maot heueuh, lamun mung ibadah mah maot. Sabab maot mah geus moal dititah ibadah. Ibadah itu syariat itu hanya dibebankeun ka jalma anu masih keneh naon. Nah, maka selama masih kena hidup, maka syariat agama akan terus membebani urang. Tapi dalam konteks bukan beban itu menjadi sesuatu yang merepotkan, tapi menjadi solusi dari kehidupan kita sampai ajal menjemput kita. Mudah-mudahan urang sadayana selalu dibimbing ku Allah, sehingga orang tetap senantiasa kersa ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu nu kapihatur hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.